Tilu Sadulur Official Kalayan Reus Midangkeun Dongeng Sunda Nu Dipulu Hunaga Tong Hilang Diantos Komen Like Subscribe Sarang aktifkeun tombol notifikasina Supados teka kantun Carios-carios Ti Tilu Sadulur Official Hurip Sunda. Sunda. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra kaum dangu, palawargi pamirsa sadayana, anu mikandep kana dongeng Sunda. Alhamdulillah, dina tepang munggaran ieu, sim kuring Aji Triansyah tiasa nepangan palawargi sadaya di Tilu Sadulur Official. Tong ilap di like share sareng di subscribe aktifkeun tombol notifikasi na supados teu kakantun carita-carita Sunda nu didugikeun ti Tilu Sadulur Official dina teu pamunggaran ieu sim kuring bade mandar hiji carita nu ngabantun judul nu dipulut ku nagara cutatan tina buku Hijrah Siliwangi episode kahiji seri anu kahiji. Mangga palawargi, kurang sami-sami bandungan kumaha cucungna ieu carios. Kumaha leunjeuranana ieu carios. Mangga urang sami-sami bandungan bae ku urang sadayana. Hurip-hurip Sunda. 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 Tipoy kapoy, estu teka rasa. Maklum lumakuna hirup di alam dunia nyata jelema. Adiku betah-betah teing masuk kadang-kadang poho kana poe-poe anu geus kaliwatan ku dirina. Beak poe datang bulan, beak bulan kurunyung taun. Nagara anu kiwari keur dikungkung ku penjajah Belanda jeung Jepang teh geus lekasan dipungkasna ku geder peter. Perjuangan dina tahun 1845, 17 Agustus, ditakol tambur perang pikeun numpes para penjajah. Diploklamirkeun ku Soekarno-Hatta di Jakarta, pikeun nganggeuskeun penjajahan, pikeun ngapuskeun penjajahan di luhur dunia Indonesia, khususna umumna di sakuliah dunia. Saperti kaayaan harita, sataun ti sanggeusna kamardekaan, hiji jalma nu meunang anugrah nu luar biasa. Baheula na manehna kungsi ngilu peperangan dina jaman kamardekaan. Nyaeta dina jaman sancan kamardekaan jeung Jepang pernah ngilu pasukan Heiho, pernah ngilu di Persatuan Peta. Nyaeta ieu jalma teh katelahna Sudrajat. Sudrajat boga anak teh tilu. Tapi bejana cenah nu dua teh kergu kaguburan. Tapi buatnya buat henteu sabab aya hiji jalma nu ngolebat nu nyamber eta nu disangka kaguguran teh. Anu dikuburkeun mah buat ingrok saha. Kitu numutkeun ieu dina carita. Ieu carita teh kakocapkeun di daerah Leuwih Kidang Majalengka. Langit linglang teh tedeng aling-aling sumirat nyangan buana pancetengah
anu medal di tebeh wetan. Sudrajat harita teh keur kabeneran balik ka lemurna. Nu tadina rek mapageun. Tujuanana teh rek mapageun nu jadi anak katut pamajikanana nu masih keneh. Mangkuk di lemur. Ai anak nu nyesa teh nyaeta Ning Tias ngaranna. Misalkeun aya kabeh mamereunan. Ning Tias teh anak bungsu. Harita keur masamoan di patengahan. Nyaeta rek nyawalakeun. Atau warek ngajak ke Ning Tias supaya ngilu balik ke indung bapak anak ke kota. Supaya kata ingatkan dahar pakena. Sudrajat harita itu ngamimitian cuma rita. Ya ini tak gitu maksud akang teh. Pangna akang datang ke dia teh akang hayang ngajak sia jeng anak. Akang teh yang babarengan keeng akang teh. Sok sien sia teh dahar dimake. Hari kami mama gak baik, Kang. Pasti kami ngiring ke akang. Cepat mas hari ketelah nanyeta pemajikan anak Sudrajat. Syukur bagja kumbanyangan gelis. Ayerek nyelu ke akang. Ngan kumaha ia Tias bade ngiring ke apa. Tapi mau yang di dia baik apa. Abi sien, abi teh. Inggis abi di kota sok. Sien tuh Tiasa ngaus. Pok naning Tias. Anu pikeun Sudrajat jeung Patmasari mah bungaheun kacida tuluy nyerucutkeun cimata ku saking ku bungah-bungahanna. Geulis bahagia hidup anak bapa cu. Bahagia anak emak cu. Emak geuraos reueus bageur. Rena hidup hayang tiasa ngaos. Nuhun bageur. Tapi dadah di kumaha cu. Apa teh melang mending ngiluka apa ka kota yu bager. Keun bae ku apa dipangliangan keun kiai. Di ditu supaya ngajar hidup. Cantang tu apa. Cantang tu bagerna kawas mang lebe. Kitu popokanana Ning Tias ka inung bapana. Memang cantang tu bagerna kawas mang lebe. Memang cantang tu. Tapi dangarana kiai mama aya nu nipu bager. Mending ngiring we cuyu ka apa. Abi alim, mending abi di mang lebih baik. Budak teh kudu kita benang di pikanya, geuning nyai. Mah aib hidup nyeuh yeuh ka emak. Urang di dieu wae abi mah hayang sareng mang lebih. Usahakeun deui wae we, kuring teh atuh nyai ka mang lebih teh. Nya Kang, abi ge sedingin teh budak teh kumaha. Dina kaayaan kitu, kurunyung teh nu diomongkeunana nyaeta mang lebih. Rek ngalongok Sudrajat nu karek datang tidak yuh. Assalamualaikum. Cuma lebih. Waalaikumsalam. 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 Cek anak Sudrajat. Katut bojo nanya itu Sudrajat oge ngilu ngajawab salam na mang lebih. Mangga ke abad mang lebih. Opiuna na we kadiekeun lah. Ku anger mang lebih mah. Marukana kuring trik nyuguhan. Ida atuh. Piraku ya nu korek balik tidak yuk tenyungguhan mah. Hahaha. Cik mang lebih. Copuka senana didinya. Iya jeblom. Kena aya pancuran pan didinya teh. Iya senana pan dilem. Hahaha. Cik. Mang lebih ngagak-gak. Ngena seri merenan. Mang lebih harita langsung asup. Kayu magek diuk digigirin anak Sudrajat. Bari. Itu weh dapukuh ngecapkin rasa kasono teh. Sili gabunga tonggong jeng siri rangkul teh dapukuh. Babarengan baheula keur di heiho. Bagja, bagja, jat. Weh bisa panggih deh urang. Nyak itu. Yang lebih. Syukur weh atuh. Aik cakur majat. Alhamdulillah mang lebih. Kuring teh. Dina kayaan sehat. Ayo mang lebih tiba ulan ning mengi teteh cagur-cagur. Rahasia ngeledek ke aing. Nya oi mengi teteh cagur-cagur. Ayo nama nongtot bool di kadang-kadang. Cek mang lebih. Ah nongtot bool mah da. Mang Haji Martobi ge gitu. Nongtot bool. Tuh ngomongkan etah. Mang Haji Martobi anu diranjah kebon sampun aku urang bahula ning. Nya anu diranjah kebon sampun aku urang teh ya. Terus harita teh urang nu nyengeut lodong teh ningan nyengeut lodong terus diasupan lamak ningan kana bujur nini ngikutkeun ka nyolekat. Nya kitu teh pengalaman luar biasa tadi. Pengalaman anu mah bisa kapookeun nepikeun ka Bahkari mah pikeun ka maot na ning harita.
keur malaman tahun baru nyarita nyajat. Nya bener keur malaman tahun baru harita teh. Malaman tahun baru urang teh keur ngarumpul di luar ah cenah. Tibatan ieu tibatan jenuh teuing kararasa urang nyeungeut lodong sakalian. Na aing jelegur teh. Jam 1 kadengek pangumuman dina ieu di Tanjung yen Mbah Karim maot. Alasanana kunaon eta? Karewasan teuing ku lodong. Nah, ari sobat jeung sobat ari geus panggih teh nya meni poho kana waktu ngobrol. Mangga mang lebih ieu cayana. Nuhun geulis, nuhun. Regot mang lebih nginum ieu ditampi ku mang. Duh. Biasa we ieu teh jang teh nyamengi nya medet irung teh cageur-cageur ieu teh mang teh. Nya eta mah da geus jadi adat aing mang lebih mah tiba heula geuningan. Aing keur medet irung teh si Lehon teh sok di susut-susut ka batur. Jangan dong pengalaman baheula bade jeung duh aing pengalaman nu bisa dipohokeun. Ieu teh kumaha aya naon ieu teh jang aja teh ka dieu teh. Iye Mang Abe. Kuring tarek mapagkeun jadi anak jeung bojo ngan si Tias mah edas embung dibawa balik teh. Dibawa balik teh embung si Tias mah. Nya tuh. Nah kumaha nah hal alim geulis. Alim di ditu si teu tiasa ngaos. Piraku atuh bapak hidup make jeung nyelakakeun make jeung moal bisa ngaji sagalanya tiasa meureun geulis tiasa meureun ngaji mah piraku di ditu seueur meureun kiai alim yang di dieu sareng Mang Lebe. Naon di dieu mah teu Mang Lebe mah saki-aki mah nya bogoh ka Mang Lebe geur tata dulu di imah teh sareu-sareuan disangka Mang Lebe mah ning tias teh bogoh ka Mang Lebe matak mung balik. Cik ajat ngagak naon jat. Henteu eta Mang Lebe make jeung nyarita geus aki-aki make jeung nyarita tong bogoh ka Mang. Lain bogoh budak teh mung cenah diajar ngaji ku nu sejen teh. Oh kitu jat. Sugan teh bogoh ka Mang piraku. Mamang geus kolot. Ke siap bikiang ngambek ka Mang ke geura. Nya kayak bikin amang nyawa bikin amang jeng cerewet jeng suara nanti jebat di cempreng te. Masih kena gitu gitu mang masih kena hanger jang cek Mang Lebe nyatu kumaha tu nyai satu luina kumaha ta putusan te nyai ketepat mah yang dikiyo serang Mang Lebe ya lega tu ni HP we kuring Mang Lebe nya ni HP dahar pake na kupujukin ku Mang Lebe mangga mangga jang mangga. Pasti dipupujukeun atuh ku Mang piraku atuh sobat Mang teh jeung ujang teh. Loba di obrolan nu aya di imah eta atawa nu lumangsung di imah eta. Nya eta kaituna mah ngobrol ngaler ngidul ngeunaan pangalamanana Sudrajat salila di kota. Loba kajadian-kajadian anu memang hese dipupohokeun ku Sudrajat. Utamana mah basakeur manehna ngamimitian ngalaman kamardekaan bungahna kacida. Bunga nganga tu bunga pisan, bunga merembak wata suta. Asa copong kana hatena teh. Tuluy basak nempo dua sobat nanya Tabu Ahmad Toha jeung Muhammad Ramdan gugur di gudang amunisi dina pas agresi Bandung Lautan Api harita. Nu akhirna ning tias teh dititipkeun di Mang Lebe sabulan-sabulan sok dilongokan ku Sudrajat atawa Padmasari. Padmasari ngan saukur kabagian dua kali ngalongok sabab kaitu nama Padmasari sibuk di lembur dan nyata di kota sibuk jeung ibu-ibu para bojo-bojo na tentara ngayakin riungan-riungan anu memang manfaat kacida. Nu akhirna Mang Lebe dibere hadiah ku Sudrajat pikeun jarah ka tanah suci lila na 40 poe. Ieu kapercayaan ngajar ngaji teh digantikeun ka Bah Oyon. Ari Bah Oyon ngajar ngaji da nya kitu teh ya jeung bari nyekleuk teh. Sok gede amek Bah Oyon harita keur masamuan jeung murid-muridna nya teh ngajar ngaji. Bah, hayang diceritakeun Nabi Ibrahim, Bah.
nyaba yang ceritakan Nabi Ibrahim. Nyaba yang diceritakan Nabi Yusuf, bah. Cep, baru dah lalutik anu datang ngariung. Ning tias, gaya ngariung didinya. Baiknya yang dongeng naon, nyai nah ngalamun baik. Anu, bah. Tengah lamun Nabi mah. Nangga baik naon baik. Ah, sining cermat tuh rame, oi. Cik baru dah. Rame oi, mending milih, ya tuh milih oi, milih. Ya oi, milih, mending ge. Naon dong, eta dongeng Nabi Nabi Muhammad bae mah wasan oi. Ning dongeng Firaun, aya perangan rame. Hayang nempo leungeun aki-aki ti kotak merangkeun. Cik barudak laleutik jeung cik barudak anu rada gede na meusan. Kira-kira umurna 15 tahun kaluhur lah salapantaran jeung Nintias. Marita teh balabalaba mah geus kieu ya abah rek ngadongengkeun pengalaman Nabi Ibrahim keur mangsana diuji pikeun mencit Nabi Ismail harita. Caita bae Nabi mah. Amung bae teh mah beperangan bah. Hayang aya perangan abah merangkeun bari jeung ieu ngabudah ieu bibirna ning bah bari ngacai ning bah. Cep ngaranna teh si Sadun. Eta budak teh. Ari sil aing Sadun cuk bah oyon jugjug pelotot tuh dak memang gede amek atuh bah oyon aja dong saya ngadengkeun mah nyabah gede amek aki-aki deh keun mah ompong sia ngan sesakeun hontu tilu paingan cuk si Sadun ngomong naon sia engke abah teh kasep abah teh tampan abah teh jabat tampan teh pinter abah teh ngan sisi duen wae ngomong naon enteun-enteun bah enteun-enteun. Jadi kia baru dak yo dongeng nate nya eta baheula keur Nabi Ibrahim menang keneh jadi nabi boga budak Nabi Ismail diasingkeun di Mekah teh di padang pasir baheula jeba jauh ka itu ka dieu jeba panas teh cai teh ari pangih-pangih deui nya diuji. Sakali teu digugu, dua kali teu digugu, tilu kali nembukan jeung pamajikan anak kumaha ieu teh. Nembukan jeung nu jadi pamajikan anak sang kan bisa kalaksanakeun. Ngalaksanakeun kumaha da dipikir deui da bae teh budak. Tapi ieu parentah ti Allah. Nu akhirna kecariungan teh bubaran. Ngajan dicerikan ku Siti Hajar oge tetep bae ni ieu teh naon teh ish. Ismail teh kudu dipencit kitu bageul. Si Siduna nu pangtarik nama dan aing ngadongeng nama antarena keur. Ai tuluyna kumaha bah? Tuluyna kumaha bah cing bah? Dongeng keneh bah. Tuluyna kumaha bah? Cing ramenya bah. Cek barudak. Pati ngaharau. Oh, kieu tuluyna. Nabi Ismail teh harita langsung dibawa ka hiji tempat. Anu rek nya maksudna tempat para ge mencit. Dulu Nabi Ismail teh ngagoler ke mangga abi ikhlas abah teh dipencit mah. Geug atuh cenah ceuk Nabi Ibrahim teh. Ai ikhlas mah syukur atuh. Ceuk Nabi Ibrahim harita teh langsung babacaan geresel lebudak teh dipencit. Tapi aneh bina aja beta maye si eta non Nabi Ismail teh diganti ku domba. Nuhun Ibrahim katarima bakti maneh ka kami. Tah ieu pep dibagikeun ka tetangga dibagikeun ku Nabi Ibrahim teh. Anakna salamet sarta meunang gelar bapana para Nabi Ibrahim teh. Tah kitu barudak jadi ku jaman ayeuna mah babaktina ka pangeran teh cukup ku ngalaksanakeun ibadahna taat kana jadi kolot nyeteh ka indung ka bapa. Kade lamun dititah ku indung ku bapa teh ulah kadenge ah engke heula sakudung. Reka syawah hula. Ulah ya basa kitu na janda ka mana-mana oge soke bejakeun. Nya geus kitu. Da kolot ge ngartikeun reka syawah hula atuh reka mana hula mah kitu tabageur. Asa kitu we hula ti Abah mah mudah-mudahan mangpaat ye ilmu. Isuk mah bagian Mbah Wiryo nu bakal ngajar. Kade jeung Mbah Wiryo. Rada torek bageur Mbah Wiryo teh. Nya Bah. Nya Bah. Barudak teh langsung harita sasalaman. Tului bebaran tiata tempat. Ngan barang rek keluar ti Tajung. Dipegat ku mang lebayan rek indit ka Mekah teh. Urang kasup deui bedak mang rek aya nu diobrolkeun ieu.
barudak dari Hukli arah Hukli. Kie barudak, sahubungan jeng mang lebih dek ini kamkar. Mang lebih minta pidoana ti maraneh kabeh. Sangkan mang lebih dilancar kenti ini tepikin kabalik deka dia. Tah iya ayah kadaharan jeng ayah saitik. Kerjarajan maraneh ti mang lebih. Sekali deh mang lebih minta pidoana ti maraneh. Sangkan mang lebih dilancar kenti mimiti ini tepikin kabalik deka dia. Mudah-mudahan mang lebih sing diterima ibadah di ditu. Amin. Cuk barudak ngajawab sahur manuk. Nu akhirna eta barudak teh hiji-hiji dibagi ngantai, nu geus dibagi ka luar. Di jalan gok amprok jeung rombongan tuan-tuan jeung non-non ti Walanda nu masih keneh aya di daerah urang. Najan kasebutna geus merdeka nagara teh tapi nya aya non-non jeung tuan-tuan nu masih keneh loba. Ke barudak antos sakedap tuan aya tuangan kang dehidup. Cek si tuan. Najan ngomongna Sunda tapi anggere logat seberang nama logat Balanda nama aya. Antos sakedap babur non baris masih tuangan kang hidup. Siun barudak teh mimiti nawar darangkogan dek nyampeurkeun ka eta tuan jeung si non teh. Tapi barudak teh dicarekel deungeuna. Tuluy ditarangkeup da bubur resep ngukut barudak laleutik song ngadibikeun eta dahareun teh barudak aratoheun dibere roti jeung endog meuri ku si tuan jeung si non. Endog meurina dibikeun ka indungna rotina didahar babarengan di imah keun urang tinggalkeun kaayaan di lemurna. Mang lebe nyata di lebih kidang urang tinggalkeun kaayaanana ning tias nu harita. Keur kaayaan bunga-bunga ngangsa bagus bisa ngalaksanakeun ngaji dina poe harita. Ning tias babarengan jeung Nyi Em anakna Mang Lebe nyupri elmu ka bahoyon jeung Bah Wiryo salila Mang Lebe. Ayeuna urang kocapkeun dina hiji mangsa Mang Lebe masih keneh di Mekah. Sabulan teh geus Mang Lebe indit 10 poeun deui Mang Lebe rek balik. Fatmasari indungna ning tias harita balik ti kota rek nepungan budakna ka lemur leuwih kidang. Ngan rokaya di tengah jalan aya opat urang jalma. Si Jemros pamingpinna ngaranna nyaeta si Urto. Anak buahna Ewok, Usep jeung Enin. Urto ngajak eureun ka anak buahna. Eureun dak euy. Cek Urto, harita areureun sakabeh barudak anak buahna. Aya naon, Kak? Aya paukeun euy. Atawa aya opianeun? Ah, sia. Kana opianeun wae goblok sadiuk. Mangga, Kak. Aduh. Cukan wae anu cantiknya, Kak. Cek si Enin ngagak-gak. Huntuna nu orongoh teu dapuk jarang dikosrok atuh. Inung ku calacah rokok ditembong-tembong kapingpinanana. Gulu sia. Aing nu di antara rombongan dieu mah nu pangkasepna. Cek Urto barejeng sakitu pipina tapi nu ku bisul teh. Hayang wae disebut kasep. Kue ngak cu si Usep nu kasep mah cu. Cik Usep. Di mana-mana ke si Entin nu kasep mah. Datang nanti Jawa. Si Entin mah. Ngomongnya beljak beledu. Kasep si Entin mah. Tapi bau itut. Cik Entin. Kek kak itu ayah nu lempang kak dia kak. Urang temponya kak. Barang ditempo atuh geulis naker geblai geblai leumpang lir macan teunangan dina tonggongna nyole gering padang aya pesto leutik ongkoh dina palebah cangkeng. Wah aduh
pucuk dicinta ulam pun tiba kak. Itu ayah. Bocah cantik kak. Cek sindin. Atau dempawai gelismu. Mata anak tekotkan kamu ter. Tindukur repin ke handap. Hayang nyaho murnan. Di mana-mana. Dewi kula oi pimpinan sia. Bundi nanya nage sejauh mah bisa eleh kuda. Alicik agama. Cik sewo. Nemrong. Licik atu di mana-mana ge kuring hula atu. Ya gus berat keharap ka. Hayang kiih tekuat. Cek si ewo kuntuna nu karehol teh jeung irungna nu kadawi an biwirna nu kadewil jiga tapak di cium kuda teh dijebleh-jebleh we irung namru jiga pamatuk ekek tah kitu nya ka cek si ewo deui aganeng sia hayu urang nyebut urang pegat di unggal madap coba siap ka atuh siap saja. Sekian di narita langsung guncat pangkulana. Ya, aing hula siap. Cik Urto. Narita Urto cicing di belah kidul. Din cicing di belah kaler. Usep cicing di belah kulon. Ewok cicing di belah wetan. Siap bikin ngepung Fatmasari. Barang lar Fatmasari ngaliwat. Cung, cung, cung. Lalu catan. Urun, oi. Nyai. Cah, anjin. Maka jengah halangan di jalanan kau lah. Kosti nyawa, nyai. Unggah malam kemis, nyai. Saja badan ti harta bana, teh. Baju siap buka kabe. Namun rek ini ke. Ges poe kemis. Cek Urto. Ya ges poe kemis ke nyai mun rek ini temennya. Cek ewok pipiluin. Poe kemis jam 12 berangnya kak. Cek ini. Untung jam 3 goblok. Cek Usep. Bat masyari digedukin mah ambek. Tetela anjin ke tukang maksa miusa ke awewe jin tukang ngarampok kurang ajar. Fatmasari siap diri pikin ngayonan etan musuh nanu opat. Maju nen oi. Aduh kudu ngalawan nung gelis. Haduh kuma ayo. Etan din langsung nyobaan maju bari jeng setengah hati oi. Etan din ngasupkan jurus jong jolong notogrek notog kanan dadana. Fatmasari. Fatmasari langsung ngarenduk dina jurus monyet ngemi lepros pangajang na sindin ngeplos haritan din langsung nyusul tepus dina jurus tumpurudes sukuna nu kenca langsung dipajukeun ka hareup salengka awakna ngarenduk langsung koreang ngalayang awakna maksudna rek nembragana dadana nikias kana dadana Fatmasari. Fatmasari haritan langsung ngegeblakeun awakna ka tukang dina jurus kalakai ketebak angin yuk lep. Koleang awakna nin ngelayang lewatan kada sirahana Fatmasari keblung haduh aduh nyeri aduh cek sindin cungcurungan anana tog pisan kana batu anu memang kacida teasna haduh nyeri aduh kurang ajar yung ceku ujur na Fatmasari tajung kusuh kencana din aduh kurang ajar si abongan bangsat. Harta langsung Fatmasari malik, cerot jiduhan. Syuka krot, pipina nindi cabok. Kerajak nindi hudang, harta langsung ngerajak dina jurus. Tampel mempet, kakenca. Syuk, cekrot, au, kurang ajar. Cepat Masari ngacerit. Harta langsung manehna nimpukin perup. Nah, dina jurus malang putung. Syuk, tung. Kena pisan kana, beteng na si nindin. Orolo utahkeun eusip kadutna sampe manehot anu meunang maok ti warungna mah uti teh dijieul deui kabeh kuatkeun ka ngalukrah dina tadu
tekanyawan pat masarigis aya di tukangeun ana. Hiu, jumron. Leungeunan dua nu ramakah teh numragkeun tunggung. Keblung. Pas pisan si bibirna nyunghit kana taneuh nu bieu geus diutahan ku manehna. Manehna nu utaha, manehna oge nu ngambeuhan. Wacuh, hacuh urang ajar. Haduh awakku meledek kabeh. Hacuh. Cek nin. Harita Usep maju ka hareup. Sarua Usep gikawon. Ngakebru harita teh. Nyunghit pisan Usep irungna kana podol kabo anu masih keneh haneut. Kudam aja awe teh si awe naon sia teh. Cek Usep. Harita si ewok geus sarua, ewok manyangsang dina areuy-areuy. Akhirna paek mah sari tarung. Patunggalan jeung si Utama jeung aing. Urto harita langsung ngarajang. Mun dina tahapan ilmu pasti Urto ge pasti kateter. Tapi Urto boga karembong, karembong Cilarapati. Anang warisan ti guruna nyaeta Nyimas Andjarwi dikebutkeun ka ambeu jeung melebar seungit. Tapi aneh matak nyeun lulus. Gebrug Patmasari ngegebrug. Nu akhirna Patmasari dagayang dipangku ku si Urto. Anak buahna nu tilu harita dicarokotan ku anak buahna Urto nu masih keneh nyesa di Ciane. Harita Patmasari beunang kacerek ku Urto ngan pedah henteu lila kacerek kena sabab Patmasari kaburu noroktok tina pingsan eleuh palawargi rupina carios anu judulna nu dipulutku nagara seri anu kahiji paharantos rengsek dugi ka dieu. Insyaallah enjing urang teraskeun deui. Mudah-mudahan palawargi sadaya kahibur kalayan kabingahan. Tong hilap di subscribe, like, share, sareng komen di channel Tilu Sadulur Official. Hatur nuhun, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hurip Sunda, waduya Sunda.